Ah. Urang teh hayang usaha deui euy. Usaha di naon? Ya usaha usaha naon we lah nu kamari kan geus puguh teu baleg. Tah ayeuna urang hayang boga usaha deui lah. Eh, usaha naon gitu? Nya kira-kira usaha bisnis deui siga anu ayeuna keur rame we lah, bisnis-bisnis fotografi nu sagala rupana. Kira-kira kumaha ah, urang minta pendapatna lah. Aya aya mah ayeuna moal moal dek nguruskeun deui maneh lah. Ayeuna mah kumaha maneh we, kumaha prakna maneh. Sok we ayeuna mah. Oh, jadi rek kitu ka Adi ayeuna dek ngantep wae ka Adi. Lanceuk model naon siga kitu? Ayeuna mah karek kumaha maneh we lah, hirup-hirup maneh, ayeuna mah masing-masing. Uruskeun we hirup maneh. Oh, dek kitu. Mang, mang, kanan mang, kanan mang, Eh, urang kanan. mah kagok. Iya, iya, heula, iya heula. Eh, Eh. luhur. Eh, kela kela kela. Tah nu eta bawa, nu eta bawa, nu eta. Oh, siap. Oh. Anjing. Eta saeutik deui. Ah, kumaha sih? Iya dua, iya, iya dua, iya. Sarua wing ge. Allahu Akbar, cicing, cicing, cicing. Cicing eta kurang. Aduh, paeh euy. Sarua. Wah, eleh. Ok, main deui, main deui, main deui, main deui. Ulah eleh atuh. Bener mang, mainna ulah heureuy mang. Oh, terus mang eta bedia bedia bedia. Bedia mang. Eta badinya. Miluan we main naon eta? Eta belah dinya Mang, mang. Eh, Mang, eh anjing. eta mang. Denge aing ngomong. Naon sih? Sih Aing teh bete ngomong rek denge. Atuh kan urang teh keur main game. Ah, anjing bawa turang sigana naon. Eh, gitu kalakuan. Wae. Saya mah kitu ngaganggu wae, geus lah ulah main deui lah. Males jadi main Oh, oge. tinggal ka urang. Kumaha di urang teu? Oh, tadi mah kadi itu tuh. Meni jiga cak-cak ngesot buntutna. Ganggu wae tadi. Begerebegan teu puguh. Datang-datang kadi amuk-amukan. Urang oge keur main game kaganggu tingali. Cuy coba tingali ka ditu. Tadi geus diomongan kurang teh. Tapi Oh, nah, si datang Gana mah kadinya kurang- masalah deui. Kurang ngomong tadi teh. Ji geracok papatahan deui sing bener. Oh, hampura we nya tadi urang. Oh, bae Oh, mah. siap santai lah. Ngagaranggu. Ayo mah. Siap, siap. Ya, ayo mang. Yuk. Kumaha ieu? Lanjut. Ah, ulah lah. Aya aya mah ayeuna moal moal dek nguruskeun deui maneh lah. Ayeuna mah kumaha maneh, kumaha prakna maneh. Sok we ayeuna mah. Ayeuna mah karek kumaha maneh we lah, hirup-hirup maneh, ayeuna mah masing-masing. Uruskeun we hirup maneh. Hei, hei, hei. Stop, sia teh nanaonan cing di dieu. Naon ari sia hui kulanas? Ari sia hileud cau. Ah goblok. Sia teh mumpung masih keneh ngora, Ah terus? Masa depan masih keneh panjang. Terus? Ulah ngajleng. Saha? Geus geus antep tong dihalangan antep geus turun. Asa naon dipipilueun hui buruk. Naon deui maneh? Tadi mah teu rame mabar teh, aya gangguan. Asli mah engke mah orang di ruangan tertutup supaya euweuh gangguan deui. Ayo sia. Udah. Hoi. Oi, Kamarana? Biasa we mah. Oh, balik ayo bareng. Ayo. Mang, tingali adi didinya mang. Wah, oh, Ih, kitunya boga adi teh. Eh maneh nanaonan cicing di dieu? Naon ari aa? Yang dek ngajleng segala rupa. Saha nu rek ngajleng? Urang mah rek diuk di dieu. Ah, sugan teh rek naon gitu. Ieuh. Bukan teh rek naon. Ieu teh anu lieur teh aing atawa saha? Sok we kumaha maneh ayeuna mah. Lain geus sakitu. Geus geus we tong diantep. Naon sia teh tong diantep, antep. Naon deui maneh? Mau deui. Siap santai lah barang. Siap siap. Siap. sadaya anu tos satia ngabandungan ieu video anu teu rame, semoga makin seueul seueul dan seueul. Salam nyaho, sampurasun.